Bismillahirrahmanirrahim. Id kullu man tanya. Id kullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi fa fi ba'dul qaumi yakil khulfa wa ba'duhum haqqaqa fihi al-kashfa faqala iya jimbi qainil kafa wa illa lam yazal fil dhairi wa jimbi anna awwala mimma yajib marifatun wa fihi Bismillahirrahmanirrahim. Id kullu man karena ari sakabeh jalma qallada anu taklid itu man fit tauhidi dina ilmu tauhid atanapi dina aqaid imanuhu eta ari imana itu man lam yakhlu eta teu kosong atawa moal kosong itu imanuhu min tardidin tina kamangmangan. Baca sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lantaran ari sakabeh jalma anu taklid, ari taklid teh nyaeta tuturut munding. Karena yang baru dah. Nu taklid atanapi nu tuturut muning dina tauhid maka imana teh eta diikhtilafkeun dina pada lam yakhlu min tardidin nyaeta teu kosong tina karaguan atawa tina kamangmangan. Id kullu man qallada hada taklilun ari ieu bait teh eta jadi alasan liwujubil ma'rifati sabiqati kana wajibna ma'rifat nu sakumaha parantos diulas dina samemehna. Faka'annahu qala wa innama wajaba 'alal mukallafi ma'rifatu ma dzukira li anna kulla man qallada fa idza maka ari huruf idza li ta'lili eta manana teh li ta'lil kieu. Id kullu man qallada teh eta teh jadi alasan, bait ieu teh jadi alasan betapa wajibna ma'rifat kacida pisan pentingna supaya iman urang teh teu kaasup kana kategori iman anu taklid. Karena iman anu taklid itu tidak akan sepi
moal lepas tina perdebatan, moal lepas tina karaguan kamangmangan statusna. Kira-kira lamun cinta ente digantung kumata statusna. Cintana diragukan. Nah, id kullu man qallada fi tauhid ieu teh salah satu alasan anu kuat liwujubil ma'rifati pikeun wajibna ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Salah satuna nyaeta ku nganyahokeun kana aqaid bari apal kana dalil-dalil baik dalil ijmali ataupun dalil tafsili. Komo kitu dalil tafsili. Naon ari taklid? Dina kitab Kifayatul Awam geus disebutkeun. Pun demikian dina kitab dibahas dijelaskeun. Tingali di handapna. Jajaran kedua wa taqlidu huwa al-akhdu bi qaulil ghairi min ghairi ma'rifati dalilih. Atanapi al-akhdu bi qaulil ghairi min ghairi ayya'rifa dalilahu. Dah gitu. Bahwa nu disebut taklid teh al-akhdu nyekel nyokot biqaulil ghairi karena pendapat orang lain. Jadi nyekel karena pendapat orang lain, tata genan karena pendapat orang lain, min ghairi ayya'rifa bari yen teu apal si jalma atawa teu nganyahokeun si jalma dalilahu kana dalilna qaulil ghair. Jadi tata genan karena omongan batur bari teu apal karena dalil nu diomongkeun ku batur gitu. Arti teh? Wal muradu bil akhdi al i'tiqadu. Nekadkeun ngayakinkeun memastikan perkataan orang lain sekalipun kita tidak tahu percis apa dibalik perkataan orang lain. Itu apal karena dalilna henteu ngayakinkeun namun ditanya teh pasti bakal bingung urang oge. Saleung lamun kieu mah nya urang berpegang teguh nyekal karena pendapat orang lain bari urang berpegang teguh teh logis karena urang oge mampu menjawab karena dalil-dalil nu sakumaha ku batur diobrolkeun. Ari ieu mah estu obrolan batur teh dijadikeun keyakinan atau dijadikeun alasan, dijadikeun kekuatan tanpa dirina mampu nganyahokeun kana dalil nu diomongkeun ku batur. Siga ceuk urang teh eta teh jelema teh meniku kasep-kasep teuing. Wah, us eta mah kasep maneh di mana apal? Ah da ceuk Pak Bubung we kasep. Teu apal kana wajahna teuing urang mana. Ai kitu mah diomongkeun kasep bari nya abi kantos ningali percanten abdi oge. Da beda. Jadi ari taklid ti dieu mah al akhdu ail i'tiqadu bi qaulil ghairi min ghairi ayya'rifa dalilahu. Ayo. Jadi tata genan kana pendapat batur bari urang teh teu apa kana dalil nu diomongkeun ku saha? Ku batur nya teh turut munding teh ya. Tah eta nu disebutna naon? Taklid. Nahangan saukur ngaitikadkeun tina omongan wungkul wal muradu bil qauli ma yasmulul fi'la wat taqriro aidon. Lain wungkul berkaitan dengan ucapan tapi berkaitan jeung pagawean. Eta perkara anu ngurung kana pagawean jeung kana pangantep atuh kieu takdir nama. Ari taklid teh naon? Al ahdu bi qaulil ghairi wal ahdu bi fi'lil ghairi
wal ahdu bitakriril ghairi dah gitu. Rek tatagenan kana omongan batur, rek tatagenan kana pagawean batur, rek tatagenan kana pangantep ti saha ti batur. Bari urang teu apal alasanana dalilna elatna kana naon nu ku batur dilakukeun. Kunaon atuh si A make ngantep jeung urang pipilueun kitu tah. Batur ngomong kitu diyakini bener urang teh kudu kitu kumaha. Nyalah abi mah kumaha Pak Bubung we, abi mah kumaha Andi we, abi mah kumaha Peri, pokona mah naon diobrolkeun ku Peri abi mah ngiringan. Dah itu. Tanpa paham betul karena naon diomongkeun ku Peri. Da Peri oge ngalakukeun kitu. Kan urang teh sok loba nu turut mending lin. Kunaon mah teu ngaji. Da Idrisna oge teu ngaos. Tanu kitu taklid teh. Ai kitu mah boga alasan. Oh da atuh si Idris mah teu ngaji teh gering. Idris mah teu ngaji teh bagian jadwal ngawuruk. Ari ente naon lima ngiringan beda kumaha atunya. Nah itu taklid teh kitu jadi nu nutur batur tuturut munding bari bingung ketika diminta pertanggung jawaban. Tah kondisina jalma anu imanna atanapi nu tauhidna nu nutur batur tanpa hafal kana dalilna teh imanu lam yakhlu antar didin. Jadi mintar didin moal jauh moal lepas iman aja manusia model kitu pasti aya dina karaguan aya dina kamangmangan. Sementara lamun iman urang diragukan, iman urang diperdebatkeun, diikhtilafkeun, berarti secara tidak langsung urang sorangan kurang begitu kuat karena ketauhidanna ka Allah Subhanahu wa taala. Min tardidin. Jadi tardite bingung, ragu, diragukan keimanan teh. Fafihi ba'dul qaumi yahkil khulfa wa ba'duhum haqqaqa fihil kasfa. Fafihi maka karena itu muqallid atau imanuhu muqallid zaman taklid. Ba'dul qaumi ari sebagian kaum-kaum yahki eta ngahikayatkeun itu ba'dul qaum al khulfa kana perbedaan pendapat. Wa ba'duhum jeung ari sebagian para ulama di antawisna wa ba'duhum ti dieu teh nyaeta Syekh Tajuddin hakoko eta nganyatakeun itu ba'duhum fihi dina muqallid zaman nu imana naon taklid al kasfa kana mukakeun. Faqala maka nyarios ba'duhum kana lapad iyajim biqaulil ghairi. Iyajim mun ngamistikeun jalma pengkuh si muqallid biqaulil ghairi kana omongan batur kapa tah cukup itu imanuhu atanapi muqallid. Wa illa jeung lamun teu iyajim biqaulil ghairi lam yajal tah teu eureun-eureun itu muqallid fid dhairi aya dina kabahayaan. Fa fihi ba'dul qaumi yahkil khulfa bahwa dina ngabahas iman taklid para ulama tentuna ikhtilaf menanggapina. Ba'dul qaumi yahkil khulfa
terjadi beberapa pendapat menceritakan tentang statusna jalma anu imana taklid, menceritakan tentang kondisi keadaan imana anu iman taklid. Maka wahasilul khilaf fihi aqwalus sittah. Tina persoalan iman anu taklid, maka para ulama ikhtilaf dugikeun ka aya genep pendapat, genep kaul anu memberikan fatwa tentang status iman taklid. Nah iman taklid teh cukup atau henteu, nah iman taklid teh sah atau henteu, nah iman taklid teh diperbolehkan atau tidak. Maka para ulama berfatwa menanggapi tentang status iman taklid. Yahkil khulfa. Mana wae al awalu adamul iktifa bit taklidi bimakna adamu sihati taklidi payakunu al muqallidu kafiron wa alaihi as-sanusi fil kubro. Kahiji pendapat kahiji nyaeta menurut Imam Sanusi bahwa tecukup statusna jalma anu imana masih keneh iman taklid, sehingga tesah lamun jalma imana iman taklid bahkan masih keneh dianggap kafir. Wa alaihi as-sanusiyu fil kubro, sebagaimana yang telah dipatwakan oleh Imam Sanusi. Hiji ta. Jadi poin kahiji mah teu naon? Teu cukup. Tegasna masih keneh kafir. Dua, asani al iktifa ubit taklidi ma'al isyani mutlakon ay sawaun kana fihi ahliyatun lin nadri amla. Al iktifa'u eta cukup. Iman taklid berarti cek pendapat nomor kedua mana on? Cukup. Ma'al isyani sartana berdosa, mutlakon bari mutlak. Ay sawaun kana tegesna akur wae bukti pihi ahliyatun lin nadri. Di zaman taklid teh eta ahlina lin nadri pikeun mikir amla atawa lain pikeun mikir. Poin kedua, kaul kedua, cukup iman taklid tegesna sah tapi berdosa kalawan mutlak. Naon maksud mutlak ti dieu teh nyaeta jang ahli mikir jeung lain ahli mikir. Sah, rek mikir rek teu mikir sah imana. Maksud mikir teh mempunyai kemampuan untuk mencari tahu, boga potensi untuk tahu. Rek tukang mikir rek lain tukang mikir, kaul kadua naon? Sah. Kumanu katilu asalisu al iktifa'u bihi ma'al isyan. Poin anu katilu pendapat nomor katiluna cukup tapi berdosa. Jang saha, jang anu tukang mikir jeung henteu dosa pikeun lain tukang mikir. In kana fihi ahliyatun lin nadri wa illa fala isyana. Jadi poin katilu mah cukup alias sah alias diterima imana taklid sarta dosa. Pikeun saha? Pikeun jalma nu mampu mikirna. Ngan lamun teu mampu mikirna maka teu berdosa. Kadieu teh. Anu kadua mah kumaha? Sah ya bari naon?
berdosa kalawan mutlak. Rek tukang mikir, rek teu mikir. Ai nu kadut nu katilu mah sah kalawan berdosa pikeun ahli mikir atau nu mampu berpikir jeung teu berdosa pikeun nu teu mampu mikir. Opat, ar-rabi'u annaman qaladal qur'ana wa sunnatal qat'iyata soha imanuhu. Poin kaopat, lamun taklidna kana Al-Qur'an jeung kana al-hadis anu qat'i maka sah imana. Atuh lamun taklidna lain kana Al-Qur'an jeung lain kana al-hadis lam yasihu imanuhu maka teu sah imana. Kasabaraha eta? Ka 5 al-khamisu ari poin kalima pendapat kalima al-iktifa'u bihi min ghairi isyanin mutlaqon. Poin an nomor kalima mah cukup ngan berdosa kalawan mutlak. Cukup berdosa kalawan mutlak. Kagenep anna imanal muqallidi sahihun. Poin kagenep mah penurut kaul kagenep mah sah imana wa yahrumu alaihi an-nadru bahkan haram mikirna pikeun neangan dalil. Ieu pendapat jalma nu geus kacampuran ku falsafah pula sifah wa huwa mahmulun alal makhluti bil falsafati. Ieu nomor kagenep. Jadi poin pendapat nomor kagenep naon? Sah imana bahkan wa yahrumu alaihi an-nadru. Haram mikirna ge teu kudu mikir, geus langsung sah. Gitu. Ngan pedah imam pendapatna jalma nu geus kacampuran ku falsafah pula sifah. Timbul we pertanyaan, mana atuh anu sahih, mana atuh pendapat anu kuat tina genep pendapat ieu teh? Maka pendapat anu kuat tina genep pendapat ieu tentang statusna imana jalma nu naon? Imana nu taklid, maka anu kuatnya eta wal qaulul haq alladzi alaihil muawwal min hadil aqwal al qaulus salis nya eta pendapat anu katilu. Mana cek nu katilu? Cek anu katilu, pendapat anu katilu jalma nu imana iman taklid eta al iktifa'u cukup sah imana ngan berdosa lamun pikeun ahli tukang mikir jeung teu berdosa pikeun jalma nu teu mampu pikeun berpikir. Arti? Jadi nu jadi pegangan poin kasabaraha? Katilu pendapat kasaha? Kasabariji? Katilu. Wa ba'duhum haqqaqa fihil kasfa. Wa ba'duhum jeung ari sebagian para ulama di antawisna nyaeta Syekh Tajuddin As-Subki ya. Saur pendapat anjeuna As-Subki bahwa anjeuna berpendapat faqala iya jim bi qaulil ghairi kafa wa illa lam yazal fi ghairi. Saur sebagian ulama salah sauyosna Syekh Tajuddin As-Subki anjeuna ngajelaskeun iya jimbi qaulil ghairi kafa. Lamun yakin
mun jajim pengku, mun yakin biqaulil ghairi kana pendapatna batur, kapa maka sah imana alias cukup. Ieu menurut kaul ulama anu ngareken cukup ku iman taklid. Ngan dina hukum bangsa duliana. Naon maksudna? Oh, sah disebut muslim. Halal ditikahkeun jeung dikawinkeun. Menang jadi naib, menang jadi wali, sah jadi imam sholat, halal pepencitanana, bahkan narima kana warisanana jeung ngawarisna. Sah imana kapa. Ngan peda dina hukum akhirat mah bakal menang siksaan. Naon sababna? Lantaran ninggalkeun mikir. Tegesna teu daek berfikir. Ulangi, cek sebagian ulama di antawisna Syekh Tajuddin As-Subki bahwa di mana jalma yakin pengkuh kana omongan batur maka dianggap sah imana. Terus bukti sah imana maka eta jalma sah pepencitanana, sah disebut jama muslim pi dunia, halal dikawinkeun, halal ngawinkeun alias jadi wali, sah dijadikeun imam sholat, halal pepencitanana teu diragukeun deui, bahkan nampa waris jeung bisa ngawaris. Ngan pedah dina hukum kaakhiratan mah eta jalma teh menang siksaan lantaran teu daek mikir, lantaran ninggalkeun tina mikir, termasuk mukmin anu berdosa. Sakumaha anu diobrolkeun tina pendapat kaul anu katilu, lamun mikir moal dosa, lamun teu berpikir kakarek naon. Lamun ahli berpikir tapi teu mikir dosa, ngan lamun lain ahli berpikir sanajan teu mikir oge teu berdosa. Wa illa lam yajal fi dhairi. Naon maksudna? Lamun teu yakin kana pendapat batur maka imana moal pisah tina kamangmangan alias imana diragukan. Jadi lamun rek percaya ka batur kudu yakin jeung kudu pengkuh kana pendapat orang lain ulah ngadon plin-plan gitu. Ngan lamun teu kitu wayahna. Lah kieu cigana teh kieu contona teh siga kieu. Si eta mah ari bieu ngayakinkeun ya. Yo ngayakinkeun di ari geus ngayakinkeun teh naonnya? Batur pinah, milu pinah gitu tah. Ongkoh ngayakinkeun kana pendapatna batur, tapi nalika batur cek batur teh tapi eta mah cek urang kumaha ente mah. Ah teu urang oge kumaha. Nah, jadi tepengkuh kana omonganna sorangan maka wa illa lam yazal fi dhairi. Lamun tepengkuh alias plin plan maka lam yazal fi dhairi. Itu kaimananana aya dina kabahayaan, aya dina karaguan, aya dina kamang wa illa lam yazal fi dhairi. Lamun teu yakin kana pendapat batur. Jadi lamun rek pangku geus pangku daek teu daek pokona akur jeung urang eta geus. Head batur robah, urang mah teu robah, anger we keukeuh. Tah eta alus. Ngan lamun batur robah milu deui robah. Batur robah milu deui robah wa illa lam yazal fi dhairi. Tah eta mah kakarek berbahaya lamun pikiran siga kitu. Atuh simpulna dina kedudukan id kullu man qallada fit tauhid teh eta teh salah satu bab anu ngajadikeun elat betapa pentingna wajibna urang jadi jalma anu imana lain iman taklid. Alias urang kudu bener-bener memahami kana ilmu tauhid. Anapun lamun memang kondisina urang iman taklid ya kumaha maka sah hukumna tapi berdosa pikeun jalma nu mampu mikir siga kieu.
berdosa pikeun jalma nu mampu pikeun ngaji ngan teu daek ngaji gitu tah. Ngan teu berdosa pikeun jalma anu da si eta mah diterangkeun sabaraha kali ge moal ngarti-ngarti. Nah eta mah teu naon. Teu dosa. Atuh kumaha lamun kitu? Oh sah imana. Bukti sah imana maka sakumaha tadi disangemkeun fa fihi ba'dul qaumi yahkil khulfa bahwa aya sababaraha pendapat, aya 6 pendapat tentang menyikapi status iman anu taklid. Tapi kaul anu sahihna kaul anu tilu sah imana nya ditarima imana ngan pedah berdosa. Ya, pikeun anu ahli mikir teu daek mikir. Gitu kan? Nah eta di antawisna. Atuh carana lamun urang rek mengikuti kana fatwa batur wayahna iya jin bi qaulil ghairi urang kudu bener-bener yakin, kudu bener-bener pangkuh. Umpamana batur robah pindah haluan tetap urang yakin kan pendapat nu sakumaha geus diomongkeun ku manehna. Nu geus diyakini ku manehna terhadap orang lain. Tapi lamun urangna mencelak kitu kieu wayahna eta mah aya dina karaguan, aya dina kamangmangan, aya dina kabaha. Ya, nah ieu pertanda bahwa yakin keyakinan orang itu bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Keyakinan orang oge menentukan tentang status keimanan orang di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Id kullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhluq min tardidin fa fi ba'dul qaumi yakil khulfa wa ba'duhum haqqo fil